kang umatur. Umatur ing makasuci, makasuci. Miang siwak kang umatur, umatur ing makasuci. Umatur ing makasuci, kawi prakat di parangka dia sangwiku anjarwi, katia sangwiku anjarwi. Sahayana hayun sasmita, hayun sasmita. Pawon tening sawarga maniloka di karaton Johar Manik, nyata di alang-alang kumitir. Sang Hyang Tunggal ngahaturanan linggih tilu tokoh putra naku anjen kakasih Semar Togog kalayan Batara Guru. Sami tungkul kamari keludat nyemah dari mangsabda adrih ningali pamor ingkang rama. Watak wantos Sang Hyang Tunggal dudungong samane. Nirahangan dikalis manis melas melis lei kedeh atra pertela anu pinuh kuwi bawa. Nirahangan dika Badranaya, ya tadi kakarep diuk nasmar Togog kalayan Otipati. Aduh ayah anakmu piremu mohon laksa ketika bigahan kana namrupi ka pembage kalayan ngahaturkeun semakong arsana maya. Semah putra ayeuna dampas sampean pangersa Rama Dewaji nu kalih ngati eta hapunten bilih kirang tata kirang titi duga priyoga cologong sareng sajabing. Katilu perkawis na yete aya pikir sayenaon tilu putra dikempalkeun kengeng panghaturan tisalira pangersa Rama Dewaji kaula nun pangersa. Badranaya, iye nun ujas tuti anjeun ditarima ku dua leungeun keun sakatuhu simpen pulungi ati pun dihinggastaka. Nuhun. Kalayan urang saling maklum tina naon lupaha kasalahan. Leres. Oge katiluna aya hal anu baris ditepikeun. Mangga tansah diajeng-ajeng nun. Kekla gong kaharep maneh togong. Untuk pindah tambah cisi mati lurah togok lurah tejo manti ngatur akan semua bekti konyuk panjenengan Rama Dewaji nun ditarima togong. Selajengnya ayah pikir saya naun pura panjenengan kerasa di maling. Kelanan Otipati lanun kula Rama Dewaji unyuk sumangga ngahaturkeun semakong arsana maya semah putra ayeuna dampas sampean pangersa Rama Dewaji ditarima. Kohunyuk kakang Ismaya heug nuhun nuhun nuhun. Kohunyuk kakang Antaga nuhun oti oti nuhun.
saun telakulan asmi. Pelayan unyuk sumanga ayah pikir saya naon ramat dewaji. Wokiyo. Ayah naon ya tenun. Disaur dina waktu na diundang dina mangsa na. Diangkir dina wansi na teh kula. Maksud negerakin rasa kasono kalau jadi anakku hebena teu bisa tepung. Sami nu. Sami. Kadua nati eta kula payus. Reknikeun tanda panghargaan anu saluhur-luhurna ka ieu tilu tokoh anak. Anu kabeh pada-pada ngajalankeun kawajiban, ngajalankeun tugas ti kaula. Sanajan sewang-sewangan tapi maksud mah sarua. Semar ngansik di marcapada nyaeta cicing dina pasir nasilib aya dina sagara nasiloka numpuk dina gunung nasimul sugan manusia bisa ngaguarna nyaeta ngadunungan Semar teh ka jalma adil plamarta purah dicaci purah dihina. Atu togog ngadunungan teh nyaeta ka jalma-jalma anu sarakah. Supaya eta anu sarakah teh dikirimkeun ka dunungan Semar. Supaya menang pangwarah. Atu otipati tugasna purah ngabibita. Jeung nyingsieunan saha anu teu taat teu iman takwa ka pangeran. Bakal digebruskeun ka kawah candra di muka. Kalayan saha anu taat iman takwa ka pangeran. Nya eta bakal diganyar widadari. Tak ieu tilu tugas teh sanajan beda-beda tapi satujuan nya eta pikeun nyampurnakeun akhlakna manusia anu aya di marcapada. Naon sabab? Pangna nepi ka perbah dinya teh sabab. Ieu ruksakna dunya teh lintang ti kuleungeun-leungeunna jelema. Ruksakna dunya teh ku polah jeung laku lampahna jalma. Taku kituna pangna nurunkeun kaula ieu budak anu tilu, anak anu tilu meunang tugas sewang-sewangan teh nya eta supaya manusia teh bisa baralik deui kana pitrohna sewang-sewangan. Nya eta ai pitrohna manusia teh anu bisa ngajalankeun rel kamanusaanana. Sabab dilahirkeun anak manusia ka alam dunya teh kalayan bersih. Taku hal ieu. Ku ayana anjeun meunang tugas ieu ti kaula. Anu geus ratusan taun. Malahan dunya masih keneh genyelong daratan, masih keneh budahan batu, masih keneh beye. Semar mah geus kumelenang di dunya. Sumuhun. Tapi nepi kadanget ayeuna beuki dieu teh didenge-denge ku kaula beuki harengheng kaayaan jagat raya pramudita. Beuki pakusut ti nagara ka nagara geus gurger silih serang silih paehan. Tak ayeuna Semar ngadunungan teh di mana? Sen, ayeuna teh ngaraskeun ngasuh panawa jisim abdi teh margi rama na parantos ngantun panu dewanata. Ari si ieu pun adi si togog nyaeta ngasuh Kurawa putra na Dastarata anu neraskeun karajaan ayeuna di Astina. Dastarata anu teu ningali teh sumuh. Beda asuhan hungkul sudah bon. Tah kitu nun beda asuhan. Tadi denge-denge ayeuna di nagara Astina teh bet beuki riweuh kaayaanana. Dordarna dulur jeung baraya, dordarna jelema jeung geus cili cokelan kasalahan.
ayeuna di lingkungan karaton geus saling gorengkeun, geus saling dedetkeun, geus saling cokelan kasalahan kumaha rayatna? Malahan didenge-denge teh dina waktu ayeuna anu ngararungsi di negara astina nyingkahan pacengkadan teh geus ngaleut-ngeukeun ngabanaleut umat-umat datang kina. Tak ieu teh dina harti ka teberhasilanana mararaneh digawe. Tak ayeuna kaula pangangumpulkeun anjeun teh rek menta pertanggung jawab mararaneh. Sok geura nyarita nepi ka pelebah mana pertanggung jawab maneh nepi ka teu bisa ngarobah akhlak jelema anu aya di marsapada padahal maneh teh meunang tugas pikeun ngarobah akhlak-akhlakna jelema. Disuhunkeun pertanggungjawaban geureun. Ujar meneng-meneng Gusti petengeatin nira. Petengeatin nira. Ulin rasalin pawarna. Sami pada ngahuleng ngaraga meneng ngelok mang kadu bingung meuteu mangitung-tung susah manah nu kaya sudana. Gundira kangandika, aya sih ngararobong. Ampun Kakang Semar. Cici abdi togok teu bisa ngawaler bade idem, bade nyanggakeun Kakang Ismoyo. Ngawakilkeun meureun teu wae. Nyanggakeun ka Kakang Ismaya. Kangge ngawalerna mah margi ieu teh di Karaton Johar Manik. Karaton Kasucian. Karaton Kasucian bilih melengkung bekas nyalahan. Margi ti soledat letah di ieu karaton mah matak aya mamala anu teu hade. Nyanggakeun ka Kakang Ismaya. Yang zakon ke Kakang Ismaya. Kawakil kene kasepuh penginten bulan. Gening akhir-akhir nama buat para rego siling oge. Gemut-gemut makalakan nyoreb kene kasepuh kan. Jawab Semar. Sadaya-daya nun. Sobi wakil. Asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan. Jisim abid nun. Atu tangto sekulan. Pangna asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan teh kumaha? Subuhun disuhunkeun pertanggungan jawabna. Wireh jisim abdi sadayana teh teu tiasa ngarobah kana nasib sareng akhlakna jelema. Duh, eta bener. Edal. Sadayana. Ari kange pertanggungan jawabna mah teu aya sanes cisim abdi mah bade. Nguningakeun katerangan anu parantos katampi ku cisim abdi. Boloh. Cobi kulan wa. Katerangan kumaha? Margi pangeran moal bade ngarobah kana akhlak sareng nasib eta kaumna sahingga eta kaumna teu bisa ngarobah akhlak pribadina. Kan kitu mah. Leras. Leras. Bener. Ayeuna pangeran moal teu sangarobi komo atuh jisim abdi. Kagolong manusia biasa nya wae anuh. Jisim abdi mah mung ukur ngadugikeun tah jalan sae teh kieu, tah jalan awon teh kieu. Leras. Cenah eta bade digugu nuhun teu digugu nyangakeun bagi silaka sareng salametna jalma gumantung kana amal perbuatanana. Aitos didugikeun mah. Ratu tara ngahukum, pamarentah tara nyiksa anu laku lampah nu bakal jadi hakimna diri melak hade buah hade melak goreng buah goreng. Asal ulah lepat di uah meureun. Asal ulah lepat di jisim abdi weh. Ieu mah aitos didugi. Leres Kakang Semar leres. Leres Kang. Tuluy.
mangga. Sana eta kajadian manusia ayeuna kaayaan ngaruksak di alam dunya, geus saling gorengkeun, saling dedekeun, saling serang, saling bunuh. Kapan ieu teh parantos aya dina skenario na pangeran? Dina waktos kapungkur Nabi Adam bade dilungsurkeun ka luhur bumi jadi khalifah. Apan para malaikat teh protes? Wah, unyuk rasa. Unyuk rasa ka pangeran. Naha ya Allah make bade nurunkeun Nabi Adam ka luhur bumi jadi khalifah sabab ari Adam teh bakal anak insuna bakal saling ngocorkeun getih bakal papaseaan bakal pacengka dan leres. Ayeuna kanyataanana buktosna mah ayeuna nyawon. Mangga emut. Daji si abdi mah tugas sote mengukur ngadugikeun ka saean. Digugu sareng teu namanya wae. Digugu sareng teu namana eta mah urusan pribadina sawang-sawangan. Syukur. Tepat kakulan jawaban. Jadi ya. Jawaban jeung pertanggungan jawaban Semar teh henteu dijieun-jieun. Istuning nya eta dumasar kana argumentasina. Leres. Dumasar kana data-data nu otentik. Bener. Lamun numutkeun sejarah mah kitu. Jadi yakin atuh dina lebah dieu ngan urang salaku manusia teh diwajibkeun ikhtiar. Tah kitu nun. Leres. Diwajibkeun teh wae. Nah kumaha teteh kaayaan di negara astina teh anu mawi. Ayeuna teh kulantaran di negara astina teh aya ngaran dua saturunan aya dua ngaran anu sahij anu hiji nyaeta disebatna turunan Kurawa anu kadua Pandawa margi. Setiap dua ngaran pasti bakal dualisme. Setiap dualisme bakal beda paham. Setiap beda paham saeutik gedena bakal dordar. Di mana parantos dordar di dieu tanda-tanda kehancuran, tanda-tanda pecah belah antara kesatuan jeung persatuan bangsa di inagara. Terus diambang pintu mun kieu mah. Oh, jelas. Kanyataanana di negara astina geus saling cokelan. Komo upami ninggal karena sejarah atanapi dongeng karuhun manun di mana mana ieu negara astina di rajaan Kudastarata yakin bakal perang Bratayuda. Nyaeta bakal Bratayuda ai Brata teh hartina dulur ai Yuda teh perang. Jadi bakal perang baraya perang dulur bakal saling serang antara bangsa na jeung bangsa na. Wah, eta. Keterangan sepuh mawon. Nah gitu ya. Aida Starata. Nah akal atrok-atrokan. Gitu weh. Jika numurak bulu bitis. Kulan. Tebetah sising di imah. Namun di imah teh mah. Ya. Gitu weh. Kalmur batu rapat. Sul negara. Sul masyarakat. Sedangkan keayaan ekonomi. Politik. Terstabil. Supremasi hukum. Pun gitu deh. Terstabil. Leres. Bongan saralah atuh salalah atawa anjeun teh geus ngalanggar kana pelaturan. Tak kitu ai nu ngalanggar pelaturan teh. Apan dina pelaturan di eta nagara astina ngajadikeun pamingpin teh nya eta anu bersih. Turta wibawana pinuh oge anu sehat lahirna, sehat batina. Anu sehat rohani na jeung sehat jasmani na atunaha bet dilalangar kumararane. Numawi duka naon ieu teh kasang tukang na daji si abdi mah kana pulutak politik teh teu ngartos teu apa ulah mah duka kumaha ieu teh sakalian rek digawe sipil ge pan kudu sehat nyobong. Nungungsi teh seueur ayeuna teh malihan jisim abdi oge ayeuna teh jadi korban elit politik. Elit-elit politik. Nun pun anak duka di mana ayeuna teh si Asta Jingga Sidawala. Duka di mana nyangsangna teh Akang kulan. Mun kitu mah kaula kieu we atuh Semar.
cobi kulan kakara di Astina bakal pinangih jeung katengtreman lamun eta nagara Astina geus dipingpin ku satria piningit. Kulan kakara di nagara Astina bakal tengtrem lamun eta di nagara Astina geus dipingpin ku satria piningit. Deh, lewat ke gumujeng. Anu mana satria piningit teh sarang saha nu? Saha jeung anu mana namah gumantung kana bisa jeung teu na ngajawab pertanyaan maneh. Numatak eta layang jamu sekali musada buru-buru gerabikeun. Kasaha ulah dikekeuweuk wae ku maneh nya eta kajalma anu bisa ngajawab pertanyaan-pertanyaan maneh. Tapi pertanyaanana ulah dijieun-jieun tapi kudu munculna teh tina ati sanubari anu murni anu teu kakeunaan ku Allah gingsir. Leres kuan. Dupi sarana. Sarana pek geura malalikir ku mamararaneh. Mangga atuh pamikitu mah carana sun. Tagening kitu ogog otipati heuh. Hayu ayeuna mah urang laksanakeun naon nu pahapan sentip pangresa Kangjeng Rama. Urang singkil kayaknya. Heuh, balik kanan aya di dewek ilayang jamu sekali musada teh sok dipikasirik wae ku sira laing. Ayeuna mah cing rido urang bikeun ka satria piningit satria anu bakal bisa ngajawab pertanyaan-pertanyaan dewek. Ngan sarana mah kewe urang ngadongeng di jalan deuleuh. Eh? Untuk pinodamel mangga. Mangga Kakang Semar, asak itu jig geura init braga rumampah jung geura lumaku. Geura bikeun eta layang jamu sekali musada ka satria piningit. Mangga ayeuna rupina daji si mabdi teh ieu teh ngantunkeun pun anak di lemurnya. Marcapada teh sih. Leres. Nya bra lumampah. Amit atuh. Abdi pake premius ramate waji bra. Premius ramate waji bra lumampah. Pun ye Semar togog kalayan Otipati mandeg satengahing marga. Oh iya. Kali kumat sanir tanah sanat kubari mah. Sabaran tua pohon dapat asman pangeran. Padahal naon Kakang Semar geus kurang ngadongeng heula. Ari sae nama tukang naon kurang kempel heula we di karaton Bale Mercukona kaula sono hayang huap lingkung jeung dulur parantos puluhan taun urang teh teu acan huap lingkung jeung dulur. Urang heulakeun keur kapentingan nagara jeung bangsa. Ulah waka ngaheulakeun keur kapentingan pribadi. Era kewe geus salse ai soal huap lingkung mababari eta mah. Sumohon ulah. Heulakeun keur kapentingan nagara jeung bangsa. Hah? Teu pinodamel.
gending di sarengan hariring. Hariring lain nu kuring tapi anu makawen. Kemerdekaan ku karyaanmu binuji kuni ngawaya sabungi neng ucur hayati usai awan kasaksi munange mutanu sayakti jang diancon satengahing marga mandeg satengahing marga wis kena dihin pinasti kersah yang witi witi gotong royong babarengan
Semar Togog kalayan Otipati Batara Guru. Aya di satengahing marga sopana. Marga? Marga jalan. Sopana? Sopana alas pringgan di ngacala. Anu dina waktu si sasat bade ngajalankeun pancen ti kiang tuna. Tah, kitu deuleuh. Tah ieu leuweung teh sasat totoang ti antara karaton Johar Manik ka karaton Bale Mercukona tak ieu leuweung teh ngahaja. Leuweung anu pinuh ku sejarah. Leres. Tempat urang baheula keur laleutik di dieu nya. Ento pinuh damel Kakang Semar waktu urang ucing-ucingan di dieu breto. Ucing sumpah. Leuweung oge, leuweung beda jeung kaayaan di Jagat Raya Pramudi. Eta di dieu. Leres atuhna. Leuweung di dieu mah teu angker, bah. Tah. Tempat badami urang baheula di dieu tatapa. Deh. Keur ngalap elmu panemu sumuun sumuun. Tak ayeuna lain teu ngahormat kana naon rupaha pangajak Otipati hayang huap lingkung jeung dulur urang ngaheulakeun keur kapentingan balarea. Leres sae teteh kulan. Di nagara astina teh keur meujeuhna riweuh. Kareng hapranyug. Ekonomi teu stabil, politik pon kitu deui, supremasi hukum pon kitu deui. Karunya ka rakyat anu jadi korban elit politik. Leres. Ayeuna teh loba anu ngararungsi ku ayana provokator-provokator anu ngahaja ngadudobakeun jelema. Leres. Leres. Tah ayeuna urang usahakeun. Can aya perhatian naon-naon deuleut ti pamarentahan dasarata. Teu acan kulan bujeng-bujeng. Tah ku kituna ayeuna sarerea urang berjuang. Nyaeta urang ngalihkeun perhatian para pejabat nagara astina ulah cenah gonggang wae parebut sungut, parebut adu sungut. Leres. Nyaritakeun politik ekonomi kawas nu heueuh palalinter tapi buktina mah can ngawujud. Ngomong pabedang bedang can aya kanyataanana. Urat beuheung wae meunih ngajarepatkeun ari. Heeh. Tah. Ayeuna mah urang alihkeun perhatianana tah dewek teh dek jadi raja ayeuna di dunya. Tapi ai tanahna teh rek nyokot ka nagara astina perbatesan nana anu kakidulna nyaeta alas Putarungu, kakidulna pisan alas Amer, leuweung Mertani. Tah di dinya dewek dek nyin raja nagara teh. Leres. Sae. Dewek dek jadi raja, tah wayahna Togog silaing jadi patih. Atawa silaing jadi raja. Aduh teu sanggem, teu sanggem. Teu wantun. Hayang langsung kuna jadi kolot. Dupi kaula bade dilibatkeun. Ipung. Tak ilaing mah Otipati wayahna dewek teh dek nyieum karaton ti sawarga. Karaton anu mana anu teu dipake nu nganggur ayeuna? Iya. Nu dilik ku widasi. Oh aya. Naon? Anu nganggur teh karaton Utara Segara. Karaton saha eta? Karaton Batara Wisnu. Margi Batara Wisnu teh ayeuna panparantos dimutasikeun ka alam dunya. Nyaeta pikeun ngungkulan kabiadaban kagorengan, kajahatan jeung sajabana pikeun jadi tukang sasapu ngan ayeuna teh karek dina tahap diajar dina perjuangan keneh da umurna ge ngora keneh ngaranna teh Narayana. Atanapi Kresna teureuh Mandura putrana Prabu Basudewa. Jigana pakokolot Supawe jeung Pandawa mah putra Panu anu ayeuna di Astina. Leres. Heeh. Jadi eta nganggur. Tah eta teh karaton nganggur mangga bilih bade diangge mah bade dialihkeun we ayeuna eta karaton teh ngangge aji sarining gampang. Wah,
sakalian. Heh, sakalian jeung kadaharanana jeung koki tukang masakna. Ya, kadaharan-kadaharan nu bergiji tah dewek teh sajabana teh bakal jadi raja teh engke di ditu teh rek nampung pengungsi-pengungsi. Pentingkeun obat-obatan. Pentingkeun obat-obatan. Anu keur katalangsara, wah. Anu keur katalangsara ku dewek dik dibelaan, anu jadi korban elit politik di negara Astina ayeuna. Hah? Rek dijahit. Mangga. Diestokeun ayeuna keneh ge bade dialihkeun tah widadari we nginjem opatan mah kada keur naon sareng carantik atuh kenya oge gamelan silokananta we sakalian dek diinjem ku dewek oh mangga hiburan di atuh jeung nu nyinena deh Nyi Saroni kanu sae suantenna sareng sae rupina unyuk sumangga ulah nong-nong we kade ulah tah kitu mangga Kakang Semar ayeuna keneh bade dialihkeun tapi nepina ka ditu teh minahkeunna teh ulah ti beurang ti peuting ulah kanyahoan ulah kanyahoan nya eta tanahna teh sing nepi ka nyokot ka nagara Astina tah eta bakal anu jadi sabab engke heh pasti urang Astina bakal nyerang ka dewek keun sugan ulah ngaruksak wae rakyat ayeuna mah ku dewek dialihkeun perhatianana. Dek dialihkeun perhatianana nya eta saha-saha nu bisa cenah meureun ceuk dewek tengke anu bisa ngajawab kana pertanyaan bakal dibere hadiah nya eta ieu layang jamus kalimusada. Sae teu teu wae. Hayang nyaho saha satria piningit teh. Aya atawa eueul? Ayeuna teh deuleu di dunya teh geus loba nu ngaku satria piningit teh. Loh. Jelegur belah kidu, jelegir belah kaler, cerowok belah kulon. Berakatak belah wetan, pajar ngaku satria piningit, ah, didenge-denge teh ku aing. Duka lamun satria reungit, wah. Lapur deuleu ditoong teh dina hatena ditoong dina batokohok teh deuleu. Molongpong kosong wungkul. Ngan ukur aakuanan. Ngan ukur aakuanan, takuhal sakitu. Numatak saha nu bisa ngajawab kana pertanyaan dewek meureun ieu layang jamus dik dibikeun ka satria piningit nya eta hiji raja anu bakal bisa mawa kamakmuran karaharjaan ka nagarana. Sae, sae. Mangga kaulanun ayeuna keneh Karaton Utara Segara bade dialihkeun sakitu permios bra. Kedet netra Karaton Utara Segara dialihkeun ku Hyang Otipati Jagatnata Sapuratina sareng para petugas karatona. Iye ge. Sementawis Nyi Semar sareng Togog. Tah, Gog. Nyi Semar abdi Kakang Semar. Wayahna euy. Dewek dek jadi raja sabab ayeuna teh karaton geus pindah deuleu. Tak init kaitu duaan ayeuna lamun ku cara leumpang mah moal tepi ku genep bulan. Atuh tangtos wae kulan. Tak cara jeung katangtuanana supaya leuwih singkat urang init bari cicing lumampah ulah ngalengkah. Sae teu teu. Oh unjuk sumangga dupi cerana. Ha carana teh urang sami-sami rep sidakep sineku tunggal mateni babahanan Catur Driya. Catur. Ari catur teh opat, Driya angen-angen sir budi cipta rasa. Untuk pinodama. Sok kurang babarengan. Eta frekuensi kasucian teh gerak kontekeun. Arah. Dina hate teh arahkeun. Kade bisi kajem ku iblis. Bisi krodit. Ah? Ulah krodit tadina hate teh sing bener-bener bersihkeun hate. Kusirkeun. Kusirkeun pikiran. Urang make aji sarining gampang urang init bari cicing lumampah ulah ngalengkah kanyahoan-kanyahoan geus aya di nagara oh di Karaton Utara Segara anu geus dipindahkeun ku Atipati anu aya di nagara Astina. Sae oh mangga mangga sok lajeng bae ieu Semar Badranaya kalih Togog meureumkeun socana menekung ka Nu Maha Agung Mujabrata ka Hyang Maha Sukma nyalinung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan. Godaan setan.
kalayan nyebat asma'na Allah nu kagungan sifat murah sifat asih. Murahna di alam nyata, asihna di alam gaib. Sangkarna dewa parusa sangkala enta kala enti. Sangkala menta kala menti gara. Sangkala kala mandesa. Sangkala kala ruatan pangruatan dasa malak jumeneng waringin sungsang. Angancik sari niin gampang. Gampang saniat-niate, gampang sepolah-polahke, gampang sakarep-karepe bae. Tulak sari sapudenda ing batara. Gedong ruket tali rasa panganeg pangancing rasa barabai kemang kastori. Sengitna angin-anginan, angin-anginan. Sapa munut kinuran, sapa dejati neka anak. Sacidu metu sakat saping nyata. Ya Semar kalayan togog ngalih nak bari cicing lumampahan tengah lengkah ujug-ujug aja di karaton anu parantos disayogikeun ku Otipati nya eta anu tanahna nyana ka nagara Astina. Anegleng dina korsi kerajaan ya Semar kalayan parantos ngange-angean kerajaan kasep ngarempereng koneng. Duh. Leuleuy kedeh pangandika kalayan ieu togog parantos aniprek payuneun raja nya eta jadi patihna. Leres. Gunirahangan dika togog gera benta mane. Kaget tenera aningali obat. Kaget tenera aningali. Kaget laka kiri-kiri laki atenera. Ya ingkang haningali. Ya iya nah ayaku hebat ilmu. Ayaki kolot telah. Nuhun kakang Semar. Gening salira teh nya lain lawan-lawanan kaula boro mah kaula teh sok nganggap hanap ka salira teh nganggap MP. Ya teu nanaon eta mah hak anjeun dek nganggap naon-naon ge ka kaula. Di mana nya ngan ayeuna ieu karaton ieu nagara teh urang ngaranna naon Kang Rayi? Ya ngak. Mau bade ngalalangkungan Rayi mah. Cing, payus ka nyanaon. Kumaha lamun ieu karaton teh urang ngaranan we nagara Ajar Padang. Nagara Ajar Padang. Teu pino. Sae, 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 sae. Sae, tegulan saimbang sareng kaayaan. Ngaran kaula nya eta Prabu Wiramanik. Prabu Wiramanik. Nya. Nya, sae. Dupi kaula. Cobi saha anu sae? Kumaha upami kaula Wiranta Kemong? Ah, da ngewa da teh acan sepuh. Tong heureuy Rayi. Acan sepuh-sepuh teuing atuh. Lain pakna urang mah hareureuy. Atuh saha? Pingaraneun Rayi teh nya eta Wiradenta. Wow. Wiradenta. Nya. Sai mang sareng dedegan Wiradenta. Wiradenta nuhun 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 nuhun. Sae kuan. Sakitu Rayi, tayina wayahna we urang nampung heula anu ngungsi. Anu jadi korban elit politik nagara Astina.
tak urang teh ayeuna ieu tempat tanahna teh kareh ka panasapun ku nagara Astina, pasti urang Astina bakal nyerang, bakal ngumpulkeun walad dia balad tamtamakeun. Hayang nyaho nepi ka perbah mana ngan omat di mana urang ngajalankeun perang engke ulah ngorbankeun jalma. Laras. Ulah. Urang bawa nyarita we hayang nyaho nepi ka perbah mana tarangung jawab maranehna ka nagara jeung ka masyarakatna. Timalan, timalan. Sae. Urang paehan teh nafsuna bae ulah nepi ka murugul. Urang teungeul ucapanana ulah nepi ka cenanyang sarakeun rakyat. Sabab rakyat anu teu tua teu dosa anu teu maes teu meuleum anu kababawa lieurna anu kagensetna dina waktu ayeuna ku ulah-ulah atawa ku pagawean-pagawean anu diluhurna. Leres. Timalan, timalan. Uir Pendra. Iye ge. Barang saweg nuju aya dina imbau cana sapraptane bae. Iye ge. Nya eta aya hiji cahaya beureum anu kakalayangan diawang-awang. Ngintip-ngintip ieu Semar Badranaya. Teu aya sanes. Ieu teh lintang ti kumpulan nafsu-nafsuna Sang Hyang Ransasan. Walah. Kapanasaran, kahayang, kambung, kaambek jeung kakeuheulna gulung galang jadi hiji. Jadi cahaya beureum, jadi makhluk, jadi denawa. Iya ge. Guniraha ngandika. Aid. Asa nyolok mata bunselik si Semar Badranaya. Eta rek mikeun layang jamu sekali musada ka manusa. Semar. Ari keur dikeukeuweuh ku aing baheula nepi ka direbut aing dirampok ku si Togog jeung ku si Semar. Si Semar nyekeleungeun kenca, si Togog nyekeleungeun katuhu aing dibedol ku duaan nepi ka paehna. Nepi ka paragatna nyawa kaula, kaula nepi ka teu apa jalan ka mana, ka saha kaula nanyakeun, ka saha kaula kudu datang. Ku bumi hanteu ditampi, ku jagat teu ditarima, komo lamun kunu kawa asa. Kaula cicing di alam marakayangan Semar. Ye, ayeuna eta layang jamu sakali musa darek dibikeun ka bangsa manusa. Teu sudi abrig-abrigan, teu suka aprak-aprakan, lamun eta mustika layang jamu sakali musa ada dek dibikeun ka bangsa manusa. Ye. Sampurasun Wiramanik yeuh kula urang ayar. Eh, rayi kaulan. Ujug-ujug aya semah naha ieu teh utusan ti Astina apa ti mana? Kitu pilu dama. Mangalingi-lingi-lingi. Ulah kaget bangsat. Aing moa silo. Moa kabaraman aing nyaho ka sia. Ae. Kukung sauyunan kumangertan pangwangunan. Digarawe babarangan. Ulare Pak Haji Momo aing-aingan wayang teh Pak Haji Sidi wayang teh ngandung perlawanan manusia nuku malam dan manusia nuk
babeh datang lampah wontong diserang kang ii tangtos mu ayak kari yang sawang usai ap won saksi bakali kayana mun ngemutang saya ti kurang tang tos hati kurang tang lempes daya pangaji hilang daya sekar ganda musnah daya cahara lengit sari timbul nyeri sepi tengah ayam su saya beda nama manusia mun teralus kemarahan dipuji di jamaah tapi mana salah penyangka timbul hina jengkung gara lumatah masih liatna urang teh si hati kiri dan kiri supaya aya pangaji hitung-hitung nyoba diri muntang ka Gusti yang widi pa wahyu apandi muntang ka Gusti malinaan ekang pilot aya di teaterna aya nyawang ta alamat kosan aitan pasti mo kalam jowa pun hirup serang lepas kira bahagia sabung dengan mual pandi kesenangan pagi ate tentu nyorang tahan kaget kumira
ningali ningali ingkang sampun prapta. Ingkang sampun prapta. Ya Allah Sang Nalendra Prabu Wiramanik kelayan Patih Wiradenta kaget nu taya papadana ningali anu nembe sumping jangkung gede si Mardada bewe semros taya papadana gunira kangandika denawa bagea sadatangna andika bagea penggawa aih. Semar Badranaya aing moal kacolongan aing lain mata pedah moal silo sanajan maneh jumput sakumaha jerona oge moal kabaraman bo ayeuna sasadna maneh maka masrahkeun eta layang jamu sekali musada ka bangsa manusia. Dina waktu ayeuna aing teu sudi abrik-abrigan teu suka aprak-aprakan memulai apruk-aprukan asa dihina aing kurang ajar montong pake jeung susu rumputan sagala. Aing apa sia Semar? Kurang ajar maneh bakal dibulak-balik rusiah maneh ayeuna aing. Asa dilelece. Bakal digagalkeun maksud jeung tujuan Andika Togog lan Semar. Iya. Sawios urang payunan ku kaula. Kahareup rayi Raja Pungawa kula tepuguh-puguh anjeun datang-datang teu jauh amak kamu abong kena letah tetulangan bibir teu diwengku entong waka ngahina raja kaula geura sing hareupan heula kaula anu ngaran Patih Wiradenta. Dek Wiradenta, dek Wirasableng aing muakat poronggan. Aing nyaho sia si Togog. Ayo kurang ajar. Apa kon wani barang aku? Ora wani teuing apa pulanang-pulanang. Acu mula ditegah dia, dinuleng. Bangsat dorakan nungtu sejurik tersangka eta sekerna si Togo ngebeledang kena cukang irung maju coba hayanya pun aja rasakan siapa yuk. Wah, tuh. Hai. Ya. Geus ngajalopong kitu maneh dek kumaha Wiradenta? Geus teu bisa warakaya, Bon. Ieu mah. Dek mantap tulung-tulung ka saha Togog. Hayang nyaho ayeuna pangarti maneh puluhan taun teu pangijeng aing teh, Gong. Gara bijilkeun pangarti, gara utahkeun pangabisa. Hayo hayang nyaho gara tungkul kana jukut, gara tangah kasadapan ayeuna aing mangsana balitungan. Yeah.
aing moal make jeung mundur satujang beas moal ngejat sakumaha bae oge gara samat saha bae anu dipika nineng kumaneh ayeuna kurang ajar. Datan nera tangga deman ewu pagulingan rana. Datan nera tangga deman ewu pagulingan rana denira. Ingkang sampun prata. Raja na datang eh. Rai Wiraden tawaras tumakaning jati jati tumakaning waras waluya. Waduh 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 waduh. Aik hebat. Hatur nuhun Raka Prabu. Aduh hebat ye denawa deh. Eh denawa kula anjen bakal ngagagalkan karena maksud jeung tujuan kaula. Ya denge. Anjeun anu hirup cicing di alam marakayangan ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun ku numirbeng alam. Salah nafsu lunup kana kayu kana batu dipunyung-punyung jalama awam. Ayeuna mangsana ngawujud manunggal tina kahayang kageuleuh kangewa karesep jeung ka keung kasieun. Kula ge apal muasi loka anen coba gerasin harepan diri kula. Curig sakti setan kumawasa. Moal leuwih mulia tibatan manusia. Binatang bangsat. Penastiker sahyang tau mampar. Barang bade ieu Raja Denawa. Bade ngarontok ieu. Sang Nalendra Wiramanik. Gansangna. Yanak layang jamu sekali busana dikepretkan karena banget na isang nalena. Atu ia dugi kapaburisat cahaya berem ansur ngebeledug sing baru risat sing baru rinyai lir cika cika. Hai sama. Ramulang deui ka alam marakayangan kurang ajar. Leres kulana. Ngadon ngaganggu dek ngagagalkeun kana maksud kula. Ngadon ngagareuwahkeun hirup teh. Ngagareuwahkeun. Waduh, eta teh rupina dulur urang lanceuk urang. Nya eta Kakang Rancasan anu teu uleh ngudag-ngudag ngukuntit ka urang. Cacakan geus lain alam nyawon. Cacak geus lain alam tah kitu munguhing mulang ka bawa ku nafsu teh. Ka baud ku iblis teh eta. Ta eta mulangna nya eta mawa ka panasaran, mawa ka keung berat keneh kana kadunyaan ka konengan teuing eta teh sabenerna Kang Rayi. Leres. Da di mana-mana ge nu koneng bau atuh da. Oh, kan tenang teh. Itu ceuk abdi oge. Berat teuing kana lomari teh kitu tayuna. Lumawi dina lesan dieu kade di mana mulang ka alam asal teh urang teh ulah barang bawa da puguh datang oge urang teh teu barang bawa. Ulah loba ka beberat bae. Ulah loba ka beberat. Lako jitu munapuroda ngaligincing teu sanak teu keluarga teu emang teu alo teu solenang-solenang acan kapan dibowehan ge kunu hirup. Leres. Leres, leres. Leres. Kantenan kuan ah. Dibowehan ge kunu hirup, datang buligir balik buligir. Nanakeun urang mah eueuh kaboga. Leres, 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 leres. Naon rek di aku atuh barang saweg nuju ayat dina. Satengahing obrolan sapratane pun Astra Jingga sareng Dawala. Duh, leres. Anu dina waktos ieu kalaresan nuju apruk-aprukan jadi korban elit politik nagara Astina. Hirup sakaparan-paran. Nuturkeun inung suku sakaparan-paran lumampahna ieu Astra Jingga Dawala. Leres. Ya, Akang. Si horeng hirup. Dah, si horeng hirup naon ri Akang eta teh? Hari zaman kiwari
tepuguh dedengean. Hirup teh tepuguh dedengean. Harengheng ku kaayaan. Nasib diri bagja awak. Politik teh setabil jeung ekonomi. Politik. Aing anu leutik engkak-engkakan didengke ku perekonomian. Sementara nu cararek cok di luhur. Tungtung nama paciwit-ciwit lutung. Ai si lutung. Si lutung pindah ka tungtung. Nu ditungtung ribut, nu dihanap rusak. Nu di tengah oge kagencet. Kagencet. Tungtung na saling gorengkeun. Si lutung. Si lutung saling cokelan kasalahan baturna. Klek sagede ragi. Budak penek. Budak penek nyunyuhun gunung. Budak penek. Di kampung. Lai jauh-jauh atuh. Budak penek kagalas. Ya. Naon? Kekadilanan euy. Ya. Lain kumaha atuh urang hirup teh geus kieu ah. Euy nyeta atuh kumaha? Nu leutik mah nya serba. Ngaran-ngaran anu leutik atuh da euy urang mah. Jang. Kang. Dewek teh euy geus jauh jeung kulawarga bapa dewek teh ka mana leosna si Gareng teh euy geus papisah jeung kulawarga ge nya kan papisah jeung kulawarga eta teh loba jelema anu diadukeun alatan-alatan jelema anu kararitu alatan oh biasa we nu kitu teh alatan udara dua pokona nu diararadu anu saling cokelan kasalahan sedangkan nu ngadukeun eta teh jelema leutik heuh marukana teh indal bah dieu yeuh heuh nah iraha atuh kasorang adil makmur teh euy adil dina kamakmuran makmur dina kaadilan kasorang palamarta teh nya Kang ah hirup urang mah mimitian ku ka ute duit ka ute dilaleg-legan anu kaget eta nya JPS naon duit JPS teh tetenepi ka rakyat mah kumaranehna we dilaleg-legan keun cina barareuh beuteungna teh si jurig lain Kang buruk Kang murukan moal aya balitungan mah nya murukan moal aya balitunganna mureun nya sing kadeuleu we ku urang ah da bakal kadeuleu engke oge jelema kitu mah Kang heuh eta we supremasi hukum ayeuna teh geus bener ah geus teu stabil Kang rek naon atuh urang mah dewek mah heueun ninggal kaayaan nu leutik kitu nu mau hayam digunyang ganjing diteungeulan nepi ka boborot leutik nepi karek diduruk nah aya nu korupsi miliaran kalakah dikencar triliunan kalakah dikencarkeun aya geus can panggih ieu sabunina ge nya Kang mun pikir mah nu ngagoreng bawang nu magurung ka ameun heueuh eta teh sarua jeung nemongkeun kalemahan para petugas di nagara urang amun rek lihat maneangan ya. Bener dalam niat maneanganna atuh da ah magurung beunang atuh gedet netra ge heuh da piraku lain ahli wungkul sarerea oge heueuh nya bener Kang anu dititah neangan teh ahli wungkul ahli wungkul atuh da meureun ieu mah kasalahanna paciwit-ciwit lutung ge acara oge si lutung keur ngarebab deun bener atuh. Niat mendingan juga nama Kang. Ngomong ngadengekeun dina TV ngining caritaan-caritaan anu palalinter ngeunaan politik, ekonomi, budaya, hukum. Oh, beni. Jiga nu hareueuh eta ngomong. Pro kontra teh palalinter ingin dia ngomongna aya dina teori mah da aing ge bisa becus. Heeh, da bener atuh. Da prakna nu hese mah ceuk aing oge. Kanyataanana. Kanyataanana. Benar tuh teh. Wah, ayeuna jelema geura beribut ka itu, ribut ka dieu. Wah, nu ngajarah, nu itu, nu ieu. Nu pasea, nu hayang merdeka. Nu hayang, wah, rupa-rupa we kajadian teh. Malahan lain ngeureunan atawa ngorotan kajadian teh malahan ieu teh kalah namahan deuleu. Kalah ka meuweuh dipikir. Kalah ka meuweuh kajadian teh. Benar. Dan nuruksak mah aing. Ah. Nu leutik. Urang we nuruksak mah. Nu matak teh oge. Kumaha atuh geus kieu jadina ieu? Asa tepuguh aya pamuntangan urang mah. Oh, eta Dasyarata nu jadi rajana eta teh dileuh. Atuh naha wae dipariliih atuh Kang lah. Wah, nu milih da wae nu teu neuleuh mah. Heeh. Sidih pelaturan ge kitu ngajadikeun pamimpin teh anu sehat rohanina jeung sehat jasmanina. Heeh, eta ngarempak hukum teh. Ngarempak hukum teh. Mata kieu kajadian. Tibaralik, ieu mah tibaralik, ieu mah teh tibaralik cing oge. Aye jelema nu waras. Ah, teuing. Lah naon? Asli geur naon? Ieu mangi suung. Aing ngan kokoreh weh ya cita tadi. Suung rampak leubah teh. Lumayan weh ieu ah. Di pais ra Kang lah. Dihijikeun. Di mana di paisna sia teh? Kayak di mana aya pangdeselan urang menta huut. Huut pais aja ngoli rem ngeunah Kang lah.
Nau samara na Asia setempet. Trempet jeung teh ragaji. Aburan obat nyamuk. Ngeunah teh teh ah henteu. Ya si juring. Boro aing hayang ngasaan. Boro akang hayang ngasaan teh Kang. Aduh ampun. Lah naon? Ke urang teh kumaha itu teh kudu ka mana itu ini? Heeh, teu pukul di jug-jug kana teh. Teu pukul cekeleun ka saha dewek kudu muntang ka saha kudu dewek minta tutulung. Jeung ka saha kudu nyumput ka kudu. Heeh. Bapak Bupati Bandung eta teh parantos henteu. Oh, parantos eh. Henteu ngabupatian deui Bapak HU Jati Permana. Ya, ayeuna mah pantos digenteos. Dileuleuyane Bapak. Laras Kang. Bapak Hatta Ujati Permana. Anunya Akang. Sareng Ibu, iya Akang Akang, mudah-mudahan eh. Sing panjang yuswana ulah hilap ka Akang Cepot gitu nya. Iya, sing sering tepang gitu. Si Ageng Rezeki. Iya, ayeuna atuh gegentosna Bapak Obar Sobari. Sa? Obar Sobarna. Obar Sobarna. Sing leuwihnya Akang. Sing leuwihnya Akang Pak Haji Obar Sobarna. Pak Haji Obar Sobarna. Sumohon. Iya. Sareng Bapak Wakilna di Bandung mudah-mudahan eh wiatkeun ku Pak Haji. Ku Atta Jati Permana teh ka Bapak Bupati ayeuna. Laras Kang. Iya. Duh, ya. Kang. Sing dek ente lagu ah. Lagu? Heuh, yang hiburan dek. Oh, nya sok bangbrang-bangbrang ku hiburan atuh nya. Bangbrang-bangbrang ku hiburan aing ah. Tong mikiran wae nu teu mikiran teh geus sia dolar ngiga eus sih. Arek. Naon? Heuh ngiga sih bisa teu karek diajar saeutik kuring. Oh, keur bae saeutik-saeutik ge. Lagu naon, Kang? Laguna ya entong lokot lagu batur bisi di eta bisi digugat ya ayeuna mah jelema teh jaman sensitif nya sagala dicokelan nya sagala jaman dicokelan eta mah lagu mah da loba tuh kan lagu baheula we lagu naon lagu buhun lagu naon lagu baheula lagu naon nya euy baheula teh ada loba polos tomo naik geboy aya tah euy Sulanjana Sulanjana tah Sulanjana sugane geus maot anu ngarangna geuning teh ngagugat mah di akhirat kitu nya Kang euy maritungarna make di akhirat heeh lah nah aing mah tah Sulanjana bener Kang Sulanjana teh kayak euy bah aja arif Sebab dia lagi.
Nafas geus kolot mah euy meunang euy. Aing geus teu hayang kene aing nafas geus pono. Alah. Generasi muda ayeuna can bisa ngararuda geus teu kumaha geus teu euy. Oh, da kitu da kan geus belajar bareng. Aduh. Temeng hayati di ongkoh. Ya, Mang. Heeh, dipikir-pikir aku dewek nya euy. Naon, Kang? Jelema ngaranna geus jelema atuh da jual-jual sakama-kama. Abang disebut jelema. Loba teuing mikiran dunya teh kitu teh euy. Tai si oreng dunya teh nya mata kirakan. Anu heeh. Itu bisa mawa. Mahala mahayu euy dunya mah anu teh. Itu bisa mawa nama ah. Heeh. Alah, jeung mawa dunya mah mending mawa sapa. Naon? Lain kitu euy. Deui ka kakaran dulu. Naon? Aya karaton dulu itu. Lain katingalina meuli agreng kitu, Kang. Karaton naon itu euy? Gusti. Karaton naon teh? Teuing atuh. Cing euy urang urang ngawanikeun diri we hayang yeuh abus ka karaton. Api-api we rek neangan gawe. Kakara euy nempo karaton anu sakitu agrengna dulu ditaretes inten rinuk mi. Walah nya Kang, ulih. Aduh, dulu itu. Sing garurilap kitu euy. Ra, naon? Heuh urang kaitu sugane tuh urang sesatna nyalindungkeun diri euy nyingkahan pacengkadan di negara Astina. Tambah era mah rek neangan gawe. Tambah era mah urang api-api we neangan gawe. Lain api-api urang digawe we di dinya naon we bebersih di patamanan. Kitu we. Di kebon. Kebon mana? Kebon anu can payu teh geuning. Lain kebon anu geus dipanyer Akang. Heeh. Ayeuh. Hayu hayang nyaho we. Hayu hayang nyaho. Ngawanikeun diri atuh. Ngawanikeun diri. Urang ngawanikeun diri we hayang nyaho abus ka karaton. Api-api we rek neangan gawe. Kakara euy nempo karaton anu sakitu agrengna dulu ditaretes inten rinuk mi. Walah nya Kang, ulih. Aduh, dulu itu. Sing garurilap kitu we. Ra, naon? Heuh urang kaitu sugane tuh urang sesatna nyalindungkeun diri euy nyingkahan
pacengkadan di negara Astina. Tambah era marek nyangan gawe. Tambah era mau orang api-api we nyangan gawe. Lain api-api orang digawe we di dinya. Naon we bersih di patamanan. Kitu we. Di kebon. Kebon mana? Kebon anu can payu teh geuning. Lain kebon anu geus dipanyer akang. Heeh. Aduh. Hayo hayang nyawa we. Hayo hayang nyawa. Ngawani keun diri atuh. Ngawani keun diri. Sampurasun. Sampurasun. Kang Rayi kauleun. Itu geningan deudeuh teuing. Si Cepot anak kurang. Waduh, bagja nu taya papadana. Wah, tapi omat we urang mah ulang nyumputkeun diri we heulaanna. Oh, sae, sae. Yap, ka dieu. Para patugas. Kaula, kula, kula, kula. Ege. Menta bere jalan eta jalma anu duaan cenah abus ka karaton. Duh, bra. Mangga diaturanan linggih cenah puraja tuh. Wah, Kang. Diaturanan linggih mangga. Lain diangkeun tuh kata piwarang kalebat. Epek teh datang ka jero teh dipaehan aing. Ada Kang eta. Ahnya kumaha nu kawasa we lah. Ulah sudon yeah. Gitu kana diri teh. Yeah. Percaya we kudu pede nu jelema jeung. Heeh, bener. Heeh. Teu pede mah cilaka yeah. Ieu mah. Beakeun teu pede. Teu pede mah ieu mah lapur deuleuh. Ngawanikeun diri we hayang nyaho lah. Ngawanikeun diri we urang mah. Naon dina seni aing mah geus eleh ku anak. Lain meni putus asa teh kan eleh ku anak lain atuh. Heeh. Jadi saingan anak maju talin bangga aing saraka. Aing kasaingan ku anak euy lah. Kan bae kasaingan ge atuh ari ku anak mah. Heuh da aing anak mah alus yang alus digawena ti dina seni na teh ari aing mah geus tinggaleun. Heeh. Lamun kitu kasaingan ku opret kudu apa? Heeh, apiraku dinya euy ku anak-anak teh mah make jeung asa kasaingan. Apa pareun ngawariskeun dunya henteu atuh? Kupurihun ngawariskeun dunya henteu. Mana di ilmu mana jang salerea. Eta da anak aing mah minang digebugan atuh da. Heeh. Semangka pihak guru bulan mangga lingi mangga lingi. Semangka pihak guru Gusti Prabu lingi lingi lingi. Meni someah kitunya raja. Oh, wibawaan. Urang teh geus jauh lalampahan leumbangan teh euy. Karasa aing bari ngobrol. Iya, teu karasa bari ngobrol mah nepi we ka nagara naon ieu teh. Ha, urang tanyakeun euy. Sasumana, sasumana. Tarung berpanci jiwa seni suara anu nyata deti datang nanti terasa rasa manusia utama tiraga nutup karasa tiraga nutup karasa ulangan hayang dipuji kadang batur mata seni pat tepi jeung budak akhirna
Amarwata suta bingah naka giri-giri ya kagiri bingah amarwata suta bingah naka giri-giri ya kagiri-giri ingkang ningali ingkang ningali ningali ingkang
sampun prapta. Loh, Dola. Naon? Munya samuringkak bulu punuk aing dirungrum ku raja deuh. Mangkaning sakieu bararau awak teh deuh. Akang mana rumasa bawa awak. Pahan. Tong boro raja dek deuleuh awewe ngadeukeutan oge muni nyararingkah deui. Nya tong boro make jeung batur dewek sorangan oge muni ti guling gasahan aing ngamu awak teh. Nya ngalepek badang sorangan geus karasa ijib kana diri. Heeh. Beurit ge pot jalalak jarana. Kamu batur. Eta cucunguk nyampeurkeun akad teh muni jeger geuning. Di kumaha? Heuh ditinggal. Bener tapi teh. Semah kapihatur Gusti Prabu kulan nuhun ditarima pujastuti maneh. Ti abdi ge teu kantun nuhun. Nuhun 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 nuhun. Dupi ieu teh sin karaton naon ieu sin? Dupi ieu teh karaton naon kulan? Jeng. Ieu teh maneh bisi teu apal karaton teh anu kasebut karaton Ajar Padang. Nagara Ajar Padang. Uluh. Uluh. Ya anda wala geus jauh pisan urang leumpangan teh teu karasa deuh. Teu karasa aing obrol mah kieu mah. Geus nepi ka Batu Jajar deui teh jeje. Ajar Padang ya. Ajar Padang lain Batu Jajar. Ai heuh. Dupi salira teh kaula salaku ais pangampih di ieu nagara ngaran kaula Wiramani. Wiramanik cen leres ta ieu adi kaula patih nagara kakasihna nya eta Wiradenta. Ningang dina Wira we ye. Oh, turunan Wira bener dina. Untung eta Wira Sableng oge. Atawa Wira Swasta. Bisa jadi turunan ningrat we Wira-Wira gitu. Ari maneh teh urang mana cen abdi teh Ti Astina kulan. Ti Astina sumuh. Ti Astina aja ja. Sumuhun kulan. Bejana di nagara Astina dengan ribut jeung ribut. Loh, geuning eta parantos uninga sih. Numawi abdi teh ieu teh nyingkah ti nagara Astina teh nyingkahan pacengkadan kulan. Duka saha nu bakal mereskeun dina waktu aina teh sih nu hayang merdeka mah. Rupa-rupa nu parasea mah antar penduduk anu tawuran nya anu tawuran aya nu ngomongkeun wae pamimpin iya nu ngomongkeun wae pamimpin nu ngagogoreng wae pamarentahan di pamarentahanana oge geus saling omongkeun juga saling cokelan kasalahan aya ah aya mah di kaca di mata luar negeri mah parantos awon di nagara urang teh nagara Astina teh goreng pisan kan iya puruk. Atuh duit Astina morosot, morosot terhadap ya. Dolar. Nilaina teh jauh pisan. Nya. Kajadian di nagara Astina teh kitu sumuh nuju hareng heng eta teh sieun. Nuju komplikasi lamun dina panyakit teh mah. Nya. Saharajana Dasarata kan. Parantos opat raja eta teh di nagara Astina teh ti kawit Prabu Santanu Dewa kapungkur. Terasku abiasa, tiap biasa teras kapanu ayeuna Dasarata ari ari Santanu Dewa mah kapungkur gelarna teh nyaeta negarawan. Negarawan teh mah. Teras nu kadua abiasa eta mah hartawan. Hartawan eta mah. Teras anu katiluna panu Dewanata ilmuwan. Ilmuwan ayeuna. Ayeuna mah wisatawan. Hideung lain. Patakara aya yeah. Patakara aya di gogobrog geus. Nya. Eta we kana akuarium ge mah kana TV. Nya. Kitu geulan. Eta ini ka Arab ge. Aduh, ampun. Kana hormat di monyet jebetan. Kitu geulan. Ayeuna teh seueur pemberontakan para sea jelema teh abdi teh nyingkahan pacengkadan geulan. Atuh teu matak naon lamun maneh di dieu we cicing. Tuh, gening. Dek digawekeun ku kaula kabeneran kaula teh kurang pagawe di dieu. Aya pangakuan eta gening. Lah, wae.
Ngan jiga nu teu tanggung jawab urang ka nagara. Sementara we ka. Eh, sementara ieu mah menta suwa ka unggul. Kege ari geus beres roes maka ngeumeureun. Kege geus beres roes balik deui aing mah. Bener. Sanajan pangkat RT RT acan aing mah tanggung jawab. Tanggung jawab mah ka nagara aing mah moal. Nya. Moal ukang nongong ka lemah cai Kang. Lemah cai urang nagara aslina teh leuh. Ade goreng nya. Ade goreng oge nu matak kula sering gorengkeun. Hayang bukti dewek masili asa, sili asu, sili asih teh. Heeh. Bener Kang, tilaka. Geura pek. Ayeuna mah tong boro-boro dak sakola nu tawuran teh di luhur oge keur meujeuhna tawuran nya teh. Sarua. Sarua. Sarua keur tawuran. Kitu. Syukur bagja maneh di syukur maneh di dieu. Dek digawekeun. Sawios abdi mah bade jadi tukang sasapu we di patamanan kulan. Dengan boga keahlian. Ke ari ngaran maneh teh abdi sih. Saha Tante Yusepa. Aduh, pake jeung Tante Yusepa segala. Lain jauh-jauh. Ari eta anu tukang abdi kulan. Iya. Desi Ratnasari abdi mah. Paingan meuli. Paingan meuli geulis mah. Heeh. Urang Sukabumi abdi teh. Aduh, eta pejana rana cenah. Iya. Malah teh nya kan. Dan nuju lelengohan abdi teh. Kiri pade. Nah, sia teh ka mana karepe ngomong teh ah. Teu bae lelengohan ge atuh. Maneh teh lain sepot teh. Uluh uluh uluh. Uluh. Naon teh teh? Anu tukang dawala Gusti. Aina ta apaleun ge atuh. Ulah ngabohong abus ka karaton ieu mah maneh. Meunang ngabohong. Kudu ngadek sacekna nilas saplasna. Sumuh rumaos ye kulan abdi teh gede bohong. Tadina heureuy mah Kang. Heureuy sih. Tadi di mah ulah loba ting heureuy. Atuh sana cari mas seni pikeun. Atuh panginten abdi moal payu teh heureuy mah. Nya. Lain juga negara nu eueuh seni. Kan? Hebat, euy waspada pisan nya raja. Oh, batak ulah lalawara, Kang. Tah, kumaha kinten-kintenna abdi? Upami jadi tukang sasapu di dieu. Kaula moal rek ngangkat maneh jadi tukang sasapu tapi maneh teh rek dijieun senopati hiji jeung senopati dua. Oh, rek dijelemakeun, Kang. Beres. Uluh. Tebih teuing, ulah ah. Jauh di tanah kalangit tidak pengertian abdi mah keujeung kudu jadi senopati non teh tah rusak di negara aslina teh kitu. Itu lain ahli. Lain ahli dijenengkeun. Dumeh baraya, dumeh dulur, penyakit nepotisme eta teh nu kitu teh. Oh jasah ge akang mah teu boga. Nya. Aing nitah teh kedah ka ahlina. Ceuk dina keterangan oge lamun nitah teh kudu ka ahlina, lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana kapan kitu. Segala ge kudu bidangna tuh. Da kedah dina widangna sagala rupi oge. Teu nanaon. Di dieu mah sementara maneh ku kaula dek dijenengkeun senopati. Wah beres pan. Nampi abdi sih. Margi abdi teh panginten kedah saimbang sareng pengertian. Si di demo mereka. Bilih di demo ku urang dieu. Nya. Keun bae darek disalinan ku kaula lamun maneh sanggup ayeuna ge rek disalinan sanggup ngadola siling tanyakeun kana hate siling kumaha cih ih ngabetem mah sia mah teu di luar teh dina kasih sia kajedog we ih aya dina jaman abah baheula mun ngopepang sia teh capetang hapan ayeuna mah geus digenti ku aka teu teh sakali ewang geus leuh. Sumuhun da abdi mah kulanda teu aya kaahlian atuh. Sakieu buktina aja Kang. Sakieu buktosna upami jadi konektur caheum dua deui caheum dua deui tanem we abdi mah. Nya. Dasnong. Naon euy dasnong teh? Cicadas binong, cicadas binong. Eta disingkat bareun wawon. Palot. Naon palot teh? Kalapa dayeuh kolot, kalapa dayeuh kolot. Kalapa. Ari padang. Padang. Naon euy padang? Cianjur. Kolot kalapa. Cianjur kadupana. Ah, jauh sia cina padang mah kalapa ledeng jeung mah. Jauh. Heeh.
Aduh, ampun. Banyaran cangkuang, banyaran cangkuang, eleun di Bela. Pantes aya nyupiran angkot Amir. Aduh, ampun. Heeh. Aya kenekna Uman. Mangga cukuran sih. Ai kinten-kintena ka abdi ka angge mah. Nanging abdi teh jauh teh ngagaduhan ilmu sih. Kaula tanggung jawab dek di ilmuan ku kaula maneh bakal jadi jalma senopati Saciduh metu sakecap nyata weruh sadurung winara. Wah, iya iya. Sih, sae atuh. Sok atuh kanya. Maneh dek di istrenan aja jadi senopati. Tong seserian wae, susah atuh ulah. Sae ulah. Sok atuh kanya a, wayahna peureumkeun panon maneh dawala cepot. Ngerengeh wae peureum. Sudah kanya peureum. Sok peureum ulah. Peureum sih teh bolotot wae kumaha teh. Ulah peureum hayam. Lajeng ieu Astra jiga sareng dawala ditawa ku Sang Nalendra Prabu Wiramani. Iya nggih. Iya eta diusapan bari di ilmuan. Leres. Saciduh mah tu sakecap nyata. Ieu Astra jiga sareng dawala jadi dua satria sakemaran. Iya nggih. Iya eta jadi satria kasep ngarempereng koneng ganang tur pertengkang. Walah. Salin jinis ganti rupa. Ganti rupa I Astra jiga sareng dawala. Hilang jasad mah. Norcak ya sesekar ningwang. Norcak ya sesekar ning wang caka ayang ilang gumilang ilang gumilang Nur Cahya sesekar ning wang caka ayang ilang gumilang watek aji danar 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 bentakeun sok bentakeun bentakeun lulu dola aduh gusti aka jadi kasep aduh eta tuh mentong bari gagaro atuh wuh jadi kieu si lain aduh uy hebat uy mau menang 15.000 dari nu kitu. Nah, itu ngimpi nak paingan, aing penting ngimpi di udang-udang cengkeh. Nyata we. Ya merek naik darajat, bro. Nah, aing cengkeh mah dari umur. Aing silai ngimpi naon, ngimpi di udang-udang opleter. Buka hutang, goblok, boleh siap. Aduh, ampun, aing. Eta anu disebut urat emas, yeah. Aduh, urat emas, jadi alus kakolot nakeun hirup, ya. Tayeuna lamun geus ganti wujud kitu kudu ganti sora. Kumaha carana ganti sora? Soko kotor nu dina genggerong dehemkeun. Meunang 3 kali dehem. Sina bersih kotor teh. Terus. Aja keneh. Tah ayeuna prok ngomong. Kaula nu. Gusti gening alus aka kaulah nu adeh saimang jeung Gusti Prabu unyuk sumangga kaulah pun Babang Astra Jingga ngahaturkeun sumah bakeus konyuk panjenengan ulah Babang Astra Jingga ngewa atuh teh saimang kedah naon ke lanang tawala abdi sok maneh Kaulan. Hebat pisan maneh dola. Tapi nu da mah ngahaturkeun sembah baktos nuhun.
diterima alus maneh alus alus jika sorak dalang beda kaula pun dawala ngaturkeun semah bakes konyuk panjenengan sun diterima nun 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 hebat pisan maneh dawala meni persis we dalang nyin dirudam gentem gentem tayeuna ngaran maneh kudu digenti kalayan maneh terek di aku anak we ku kaula ngahaturkeun rebunung laksa ketika bingahan kinten-kintena saha pingaranan kaula cobi pingaranan maneh teh nyaeta Raden Putra Bambang Wirasakti Wirasakti nya sae dupi kaula anjeun pingaranan teh Bambang Wirakusuma aduh hebat maneh Bambang Wirakusuma pada hasil manu goreng we seun Bambang Ikin mending iya atawa Raden Putra Bambang Oyon Bambang mana ka mana karep wae maneh Bambang Iso iya tah ieu elmuna dek ditiup mun-munan ku kaula maneh bakal saciduh metu sakecap nyata cing wah beres aduh nuhun nuhun nuhunkeun elmu dugi ka kitu naon atuh pancen kaula dina waktos ayeuna wayahna gerang nguriling ka tepis miring anya celang ka padesaan bisi aya nu sangsara balangsak pangjaitkeun nasibna panghiapkeun ka dieu panghiapkeun bisi aya nu gering bisi aya rakyat anu katalangsara sanajan ti nagara astina oge anu keur ngararungsi kumpulkeun di dieu kaula geus nyadiakeun kadaharan-kadaharan anu bergiji jeung sajabana aduh nuhun kaula nun nampi mangga kaula nun kaula maksad lumampah dina waktos ayeuna amin ayo ayo yayi kula wayahna dina waktu ayeuna urang neangan anu salangsara sabab karasa kurang sangsara teh nyeri neangan tilu balangsa sangsara teh nya eta tuleh timul panghinaan-panghinaan ti jalma-jalma lian panyaci pamaki nu matak urang teh mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan nya eta urang ngabuktikeun welasan asihan nya ahan dedehan sili asah sili asuh jeung sili asih teh yayi urang buktikeun wi ku urang dina waktu ayeuna rayi Allah kewa montong dikitu montong dikitu-kitu geus jadi satria mah belgung hayo we ka panggih ge montong make jeung ngahina maneh dawala geuleuh sajuriga ayeuna mah geus jadi satria ge wae aya wae nya aya geus jadi satria mah kudu eureun kana heureuy teh kudu andalemi ya ye dawala ngapan lain dawala ayeuna mah belgung Aiha Raden Bambang Wirakusuma. Duh, no eta si kasebelan. Kabina-bina teh ngawat-ngawat teh biwirna teh. Satria teh. Jeung eta gelenye ditu. Dan hanya kawe ieu teh sanajan awak ginding tapi sakuma kosong. Kasaha urang ngeclok duit. Ulah ucak eclok pisan teh kabayar. Nah, kabina-bina teuing aya-aya. Jadi tingali eta batu ali meni alus cing atuh copot. Aduh, yayi geuning ti kotok eta yayi. Lain da beda. Jurig sia jeung diwawalkeun kana irung aing ge goblok. Da beda aja batu ali. Kabina-bina teuing. Kan bete ni dah si kasebelan deh. Oh, mana balado lain, mana balado si gitu kan? Wayahna yayi,
Kange sarapan mah eta we kelanan ti kotok ieu ye. Ka sebelah di sia. Kami beda teuing. Sarapan pagi sebenarnya. Eta nepi ka teu bisa tumpah-tumpah kitu. Kudu bisa pindah sai pindah tampian belenggung. Heeh, atuh geus jadi satria teuing mah. Hayu geus jadi satria teuing mah. Kumaha kaula we? Tah rusak mun nagara teh nu karieu ieu. Kudu mawa karep sorangan. Mawa karep sorangan. Hayu geus jadi pejabat mah ieu. Kudu tumpah-tumpah ngomong teh kudu hati-hati. Sing andalemi. Andalemi. Supaya kepercaya ku rakyat. Ulah lalawora, ulah dibawa heureuy. Lamun dikniat heureuy jadi bodor, jadi pelawak. Dibongan banyol, ujung banyol nyasapek teh. Kebugut cekeleun ge. Kebugut cekeleun teh aya kitu teh. Eh, kukulutu sesiri cete. Hayu urang ini tanggulang. Iye. Yeah. Banglus lampah iye Bambang Wirasakti kalayan Bambang Wirakusumah nguriling ka tepis miring anya celang ka padesa. Iye ge. Tuna lampah eta beja pa beja-beja parantos dugi ka para pangagung nagara Astina yen aya nagara di jero nagara. Duh. Malih kanan seueur rahayat anu ka aku ku nagara ieu ajar padang atuh Prabu Dasarata ngutus Resi Bisma kalayan Resi Drona oge para Kurawa teu kantun Pandawa para satria nonoman ti nagara Astina anu disesepuhan ku Resi Bisma halumampah watak wantos siji sepuh anu parantos kasipuh ku pangaweruh ka asah ku pangabisa kapatri ku pangarti Resi Bisma lumampah lir macan tenangan tindak kendinganipun Dermayonan radu ya kanca ulang aya pikir saya naon sepuh kulah aya hiji nagara di jero nagara Polares. Eukeur mah kaayaan di nagara Astina, can rengse naon rupaha kajadian katurug-turug ayeuna aya nu ngaku nagara di jero nagara kanca? Sumuhun Polares. Dek menta pertanggungan jawaban kaula hayang jang. Sae, sae sumuhun. Sasumene kasumedahan ka parung kaula. Saban-saban rumah mangsa ganti wansi ilang bulan kurenyung taun. Sok mindeng ka Bandungan manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan teureureureuh kanca. Angin kadar ti pangeran bakal karasa jeung karanapan ya kanca. Saperti anu karanapan ayeuna ku kaula. Kajadian nagara Astina ti taun ka taun dengan ukur kieu jeung kieu. Sagala rupa urusan eueuh nu anggeus. Katurug-turug ayeuna aya hiji nagara di jero nagara kanca. Walah, leres jeung tanpa izin rea kulan. Drona, drona. Hey. Hey.
urang persantenkeun ka murid-murid mang. Nyaeta Kurawa sareng Pandawa anu rengse digembleng ku mang eta barudak. Cing persanten manusia nu model kitu. Barudak anu kedah ngayakeun tina kanana. Iya. Yeah. Urang mah kadang ngapi. Iya. Yeah. Ukur ngalulubuan kolot mamang. Kasep Duryodana. Ulun. Mamang. Dursasana. Angger citraksa-citraksi nu manuk saparto marmung irupaksa daruk citra-citra anu citra soma citra Yuda. Boma wikata wikata boma wikata jaya jaya wikata jeung sajabana. Bima Pandawa. Arjuna. Kaulanu. Yudhistira. Kaulanu. Nakula Sadewa. Kaulanu. Heuh. Wayahna kasep urang tilak manusia nu mareh kitu. Balung-balung langka daging mewang ditulung langka elingnya lalang-lalang. Kembang biru kembang witara kula melu bagen sengsara Ibu Haji Andun. Burung dara pati batanara kepati pati. Dudulele sumila pati leto ubay pati leto lah. Wetan kali kulon kali arep nyebrang langka wote ujang Berlin kang jebra. Wetan kali kulon kali Jangan.
apa mandeg setengah king marga putra gangga kang lumampak mandeg setengah king marga kang ngalaga ngalaga dina leresan di kasepuhan urang percanten kene ka barudak eta ka Panawa sareng ka Kurawa anu dina waktos ayeuna parantos ka Uninga kasaktian barudak meunang gemleng mah meunang didi meunang atik tileuleutik meunang ngurus tilelemut meunang gemleng ku pangarti kabeh parantos nyurup kaita marurang kali ilmu mang boh ahli mentangkeun boh ahli pedang boh ahli gada sadayana parantos kapi milik bukituna angin pilih tepercanten urang buktoskeun ayeuna sabab Duryodana ahli gada Bima ahli nyepeng gada buktoskeun dina waktos ayeuna urang buktos atuh ku kituna angin geus leuy teh atuh ku kituna mangga dina waktos ayeuna urang buktoskeun barudak buktoskeun kitu angin nah ieu kalakuan polo aya ku sae suanten mah teh sepuh aduh mang teh bae yang balanya aduh batuk mang ya anjeun batuk teh anu tantos kurang mang teh bae saolah-olah budak teh urang pake latihan ayeuna heueus mah para Kurawa heula cenah ngagemrong anu 89 cenah aya pangalaman cenah aya pangalaman heula. Ya teu nanao. Sabab ieu jelema geus sumantak jeung hiji nagara di jero nagara. Nah, pantes ayeuna jeung dapur di jero dapur. Cing. Lah, teu jeung mangge. Nyeun goah di jero goah bae. Da teu pantes bisa nyeun goah di jero dreum. Mangga emut sarua jeung camplak teh. Camplakna ka bina-bina eukeur mah urusan di nagara astina can angeus malahan kalah namahan sakitu pakusut tensi kriminalitas geus leuwih naek ayeuna tenan pembunuhan penjarahan penggarongan pembegalan pencokelan narkoba narkotik minuman keras neraka bener bener geus sagala rupa kajadian teh wae kajadian di nagara akhirna parantos kieu kaayaanana mangga emut ku jeulena jeung angin nah bakal tega katuruk-turuk ayeuna aya hiji nagara di jero nagara tanpa izin teh sepuhnya da lamun dipikir-pikir mah atuh dadorna heueuh di nagara astina teh da moal angeus-angeus ieu urusan teh lamun sakirana kieu kaayaanana sabab ieu teh pangleuteu angeus-angeus teh sabab anu mariksana bangsat nu diparisana garong tiasa janten teh kulan kade ulah nyinggung ka Mang teh mah ulah nyinggung ka Mang sabab Mang mah tuh maksa jadi bangsat tuh maksa jadi garong tuh maksa Mang mau jadi copet Mang mah karek eudeuk kitu jeung mau Mang mah rek cacarakan Mang mah karek cacarakan jeung mau nya mun tukang gamang bangsat penges barang mujur raos obrolan sapratane pun ieu Bambang Wirasakti kalayan Bambang Wirakusuma halumampah
Angin kasepuhan. Kaula. Tingali-tingali aya budak ngora ka di lalempang itu. Ya. Aya dua. Pakulingan rana, datang datang teman pakulingan rana, denera kingkang samia prata, denera samia prata, kingkang prata. Bagea Satria. Nah, Bagea kisilah. Rampak ieu jeung Kurawa Pandawa mah budak teh ieu. Sajajar dikana mah. Saha ieu? Upami dipersanten ngaran kaula teh Bambang Wira Sakti. Wira Sakti. Wira Sakti. Deh. Aakuanan make jeung Sakti nu teh. Deh, lain lamun jeung kanyata. Anu Sakti mah jurig. Cek mang oge. Aye kajurig disebut Sakti gitu. Aye eta anu tukang. Kaula ngaran Bambang Wira Kusuma. Coba ari kusumah teh panhartina bersih. Tapi naha itu mah leho. Asa teh sami. Cek mah oge. Asa teh nyurup. Ari anjeun teh saha? Oh, urang mana? Kaula teh sabenerna pribumi urang dieu kaula teh salaku senopati. Kaula putrana Raja Prabu Wiramaning. Wis ieu. Nah. Geuning teh jauh milikna. Eta mang kelukna nyampeurkeun saolah-olah orang nyampeurkeun paaan neungeul. Iya, jelema na purkuntu ka ditungulan gagah ka ditungak leungit bangsat aya paling ieu karawak. Salah ajeng rek sasalah kajar. Urang sandra ieu anakna, sugan bapana nyampeurkeun. Ya, sugan ditebus ku bapana. Urang penta pertanggungjawab naha ieu nya nagara di jero nagara? Ke. Naon maksudna anjeun ngaleutkeun ka nya badalet sumping ka ieu tempat? Bisi teu apal kaula teh Bisma. Kaula apal anjeun teh Bisma? Anu tukang dorna? Nya. Arapal ieu. Nya da mang mah ka sohor. Sohor atuh da bisi. Ceuk mang oge. Sanajan mang leungeun kempreng kieu irung bengkung. Tapi ka sohor mang ge. Minang di tapipi. Nya. Teu pira ka sohorna teh tina ngadu muncang mang ge. Kitu jeung mang ge dina iklan teh beureunnya. Pasti dina iklan teh meureun mang ningali mang teh hari-hari teh iklan motor. Iklan. Iya. Iklan motor jeung iklan korong gitu. Kitu jeung mang ge. Apa mang anu pangheulana iklan motor nyekelan ku leungeun sabeulah teh panu sabeulah mah kembreng. Iya. Anu nyebut kempek ieu. Kitu. Anjeun ieu nagara di jero nagara. Kaula rek menta pertanggungan jawab bapa anjeun anu ngaran Prabu Wiramaning. Eh kitu. Tak kuhal sakitu gera init bebeja ka bapa maneh yen ieu nagara di ieu tempat rek dicokot ku kaula. Nah weh. Gampang jeung. Yeuh. Ayeuna mah lamun anjeun deuk nyokot ieu tanah gera sing harepan heula kaula anu ngaran Bambang Wirasakti. Jeung ieu pun Adi Wira Kusuma. Ceuk mang oge urang kabarudakeun cenah dikarepuk jelema kieu mah. Pasrahkeun ka barudakinya lah. Keun cenah ku barudak karepuk tuman bae lamun kieu carana. Nah, anger citrasa-citrasi. Anger dursasana, anger duryadana, anger Jayarata, anger Jayawikata. Wikata boma, boma wikata. Ya, pulang. Siap, kepung. Ya, kepung. Ya.
Lamun si Aswatama dibawa. Hanya kah si Aswatama teh dibawa? Aduh. Nya kah si Aswatama teh ieu teh aduh ampun teh aya teh keur diwisuda. Ayeuna teh nya sakalian kieu Eueuh Aswatama teh ieu. Tapi Eueuh Aswatama teh geuning ngarengse. Nya. Jadi lurah. Kurawa sadayana dugi ka paburisat. Ngegempur jelema duaan dugi ka teu mampu ku kasakianna ieu Bambang Wirasakti kalayan Bambang Wirakusuma. Iya ge. Dalamun mang teu kempreng mah kumang. Ah beres kulang. Kan ieu rada ngajengak mang teu leungeun anu kenca. Lamun teu ngajengak mah. Ngajengak bae katingang kersen teu pira. Ceung mang oge. Haling. Hei, satria. Itu panawa ngadon caruleuhuk di kumaha ge? Salahok teh. Iya. Limaan geulang ka Bandungan. Kumaha ieu? Ayeuna mah kieu satria. Jeung kaula lawan teh. Sok eta era na mah ngaluan budak. Beres jeung sepuh mah kuan ah. Tega lara. Tega? Pati sok. Laden. Iya. Bisma anu kasohor Kongas anu kasohor jago tebet Namru. Jago kalau teh Namru gong. Hudang maneh Bisma. Aduh ampun satria. Ampun satria. Iya. Woi Allah. Penastiker sayang tau mampa. Iya ge. Ira si Bisma diangkat kuduaan ku Ira Sakti layak kalayan Wirakusuma. Iya. Dibalangkeun mangke bakar ragrag di alun-alun Astina. Allah. Citra sinin kabur bahaya. Panawa balik.
tersangka urang ditiup mun-munan teh ku raja nepi ka bisa neungeul sakaligus nalamru. Ya urang sakti lamun pisanana. Hebat raja urang teh ieu. Saha lampangnya awak? Moal ieu anu disebut Satria Piningit teh kitu. Ulah waka eta. Da eta mangan ukur papangih-pangih ajang. Ngan ukur duka teh teuing abus kana tatarucingan Satria Piningit teh saha nu sabenerna. Ngan ukur sesebutan wungkul sanajan pada ngaku. Boa akang ngora Satria Piningit teh. Lah. Nah siapa ke ciciduh melengkung? Jiga nu ngewa ka ieu. Eta mah keujeung hayang disebut Satria Piningit sagala. Ngarukana Satria Piningit teh kumaha urudul? Yeuh. Aing ngaran-ngaran Satria Piningit teh anu geus pinuh elmuna jemar panalarna sugih pangartina geus DPDP handap asor sopan santun ramah tamah. Geus masagi dina sagarupana elmu lahir elmu batin. Ilmu syariat, hakikat, torekat, marifat, iman, tauhid, marifat, islam. Tak eta Satria Piningit teh anu geus bisa ngajalankeun rengal kamanusaanana ari sedengkeun maneh pan hutang gede. Kaitu can mayar ka dieu can mayar. Atuh tong dibejakeun etana atuh. Teuingna mun Satria Raweuy ku sagala rupa. Teuing lamun Satria Raweuy mah ku hutang. Kami nabi na sia ngomong teh ka mana karep. Itu saha tu limaan? Mun teu salah eta asuhan urang Panawa putrana panu Dewanata Suwargi. Panawa. Coba aing batur lalumpatan ngalalasir anjeun ayeuna ngajarga kene limaan. Ngandung harti ayah kene kawani nyamperkeun lamun ayah kawani. Bambang Wirasakti kawan. Bima. Anda apa? Urang salaku warga negara anu kudu ngabogaan rasa tanggung jawab sanajan nepi ka ngabebengkang jadi babatang. Ayo urang sampeurkeun. Ora kapinu gawe. Nyamperkeun ye. Dan Satria kaulah Bima anu baka bisanya saak pejit mane. Ulah waka sombong Bim. Ulah waka sombong Bim. Ulah waka gede hulu Bim. Kurang ngajar sih. Kuring nilang katukulang kagak bahagi salam kalimat. Waka sombong sinatria kaula Arjuna mawaka ngejati pakalangan. Ulah sambat ka dia ya anjeun. Saya kaula nakula. Ulah samatkan niaya anjir Satria kaula sadewa anu bakal bisa nyangkalak anjir. Coba buktikan. Kati peyem, kati anjur, kati sokan, kati peti. Keempat campur tadi hur. Emutan lawang kalati. Karena nasib tumari mun bisa nyimar nafsu na tantung
Arjuna bimana kula sadewa teneng ludeng hanteringrang kalayan tejejerih kupati kunirah ngandika nah ari batur lalumpatan ngelalacir tesirik nanotok notokin maneh ari anjen limaan masih kedeh mengabar dega nah anjen dek sosorok koyor. Buah dek sosoro kojor ijil muati. Wong edan manusia kaya wong gendeng. Nye negara di jero negara tu mikir sia. Satria kaula? Anjen anu ngaran Wirasakti oge Wirakusuma teu salah. Teu salah. Kaula Yudhistira nonoman ti nagara Astina kalayan putra raja Suwargi Kangjeng Rama Panu Dewanata anu aya hakna pikeun nyokot hak ieu nagara. Ancur lebur papan karitulis daya halangan nakir kaula salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab bikin kasalametan negara jeng bangsa na alus ngante kacontohan ku itu anu kalalabur dulur-dulur anjen kurawa anu lalumpatan jika na eta majalma-jalma anu geus jejerih kupati jelema borangan keur kaula mah suka kene ngabebengkang di medan danalaga tibatan ngejati pakalangan bener
salah. Alus. Tega nara? Tega. Pati? Tega. Alih-alih gagang. Aing, anu bakan yang kalaknya saak pujit ngetemung keluh. Pinatang edan. Pinastikar sayang tumamparan. Iu bima barang badai ngegajil ngadak-ngadak leles lir kapuh kaibunan lir kapas kaujanan. Eh, leles anjir. Waduh, iyo. Kurang ajar satria kaula Arjuna moa ngejat kurang ajar leles maneh oge Arjuna. Aduh, eh kurang ajar leles anjeun. Alah, aduh, opat satria Bima Arjuna nakula sadewa parantos ngajungkel kalayan langsung teu emut ti bumi alam. Yudhistira ningali saderekna kitu bingung anu teu mangitung. Anjeun oge Yudhistira leles. Leles anjeun Yudhistira. Leles teu leles naonana. Eh. Nah, kan dia menamaga. Nah, teu mati. Ye, aulan. Si bebejak itu kakang yang ramah buru-buru, irit buru-buru, belegung, irit belegung. Bisi kami wirangan. Bisi kami wirangan, kisya. Untuk mengerja nggak degungkan dia tuh doi. Siling aja nah di nukia. Oh, kawas ke bedak letik. Aling, edek ya oke. Hebat anjen Yudhistira. Leles anjen. Ay leles te maksudna leles kumaha. Ya, te mati. Sapraptane pun raja nagara ajar padang kakasih Wiramanik sumping kalayan patihna datani ratangga demen datani ratangga demen ewu pagulingan rana benira kang samiapa sip. Yang akan sadaya daya kaula nun. Yang akan sadaya daya ta iya. Oh iya. Iya. Tematih ilmu ta iya makasa urang itu man opatan ngejungka kaula nun ama. Moal. Naon margina. Sebab iya jelema te suci hatena. Aika jelema nu bersih hatena jeng suci hatena mah. Moal. Kena ieu ilmu teh. Paingan atuh cacing barijil dah halodo katinggang hujan. Paingan aing teu geunah cicing da bool aing karamian. Yeuh pas nu gelo pisan ieu jelema ieu. Geus jadi satria nepi ka bual bool kitu. Nun atuh ku pantat genti. Geus tongareureuy, tongareureuy. Anjeun Yudhistira ngaran Tepino tingali dulur anjeun geus ngabebengkang geus teu eling di bumi alam de kumaha karep anjeun ayeuna keukeuh kaula bade ngabantun ieu hak margi ningal dina peta nagara anu kareh kabanasapon ku nagara astina teh ieu tempat kapalih kidulna Kutarungu teras leuweung amer leuweung mertani eta oge kareh kabanasapon ku Astina bade dibantune ku kaula sanajan anjeun geus korban aina dulur anu opat teu aya kalanganna satria Payus ansur medan tempur perlaya di medan Danalaga Pati di medan jurit. Nah anjeun harepan teh naon. Ya harapan kaula mah pikeun kasajahtraan nagara jeung bangsa we. Ulah dugi ka dilinih ku bangsa deungeun. Ulah dugi ka jati kasilih ku junti. Jadi keukeuh anjeun bakal nyokot ieu nagara. Bakal nyokot ieu nagara.
sanggup anjeun nepi ka korbana sanajan dugi ka ancur lebur papan kari tulis teu aya kalanganna pikeun ngabelaan lemah cai teu nengludeung hanteu ringrang dulur anjeun geus tumpur baraya geus beak ceuk kaula ge teu aya nanaon eta mah wajar sabab naon rupaha perjuangan moal bisa ngawujud tanpa pengorbanan sejarah nu bakal nyarita kaula limaan korban di tempat tapi bakal datang ribuan jalma engke di akhir anu sarua jeung sapamadegan jeung kaula hebat ieu jalma pamadeganna ieu ye. Atuh udah didikan sah. Syukur anjeun lamun boga tekad kitu Yudhistira. Ta ayeuna heug kaula dek masrahkeun ieu nagara. Dek masrahkeun deui ieu nagara ka anjeun. Ngan aya syarat anu mutlak anu kudu dijawab ku anjeun. Naon syaratna? Syarat anu mutlak anu kudu dijawab ku anjeun teh nyaeta kumaha sarat jeung katangtuanana supaya nagara pinangih jeung kasuburan kamakmuran gemahri pahlo jinawi aman santosa kerta jeung laharja. Naon ji batuk? Ji kumaha atuh napi batuk-batuk wae dia omongkeun eh. Acik atuh aya di dukieu teuing mah. Tahan lanan. Teu bisa penyakit mah teu pencak kaki. Aya geteg genggerong. Geus atuh tong hareureuy wae ieu teh kumaha? Cicing. Nah, da teu ngahalangan kana perjuangan batuk mah. Batuk-batuk perjuangan terus. Nu kumaha jeung jalma kumaha bae anu nyekel nagara anu bakal pinangih jeung kasuburan kamakmuran gemahri pahlo jinawi aman santosa kerta laharja. Nya eta sadayana manusa teh kedah jadi piningit. Jadi piningit satria piningit teh ulah diaku ku saurang. Tapi timimiti pupucuk pamingpin tuluy ka para pejabatna tuluy ka aparatur nagarana para satriana para tamtamana para bupatina dugi ka handap RT-na dugi ka rayatna sadayana kedah jadi manusa anu piningit. Jadi teu bisa kusaurang piningit teh moal bisa sahingga ieu piningit teh nya eta kacekel ku hamba rakyat nagara ti kawit upucuk pamingpin. Lamun pamingpinna geus kapingit ku elmu didikan rohani jeung jasmanina, para pejabatna geus kapingit ku elmuna, ku didikanna ku rohanina jeung jasmanina. Aparatur nagara geus kapingit ku elmuna, ku didikan rohanina jeung jasmanina. Rakyatna oge geus kapingit ku pingitannya eta ilmu didikan lahirna batina kakara ieu nagara bakal pinangih jeung kasuburan kamakmuran lamun manusana geus piningit kabeh hartina teh geus kakungkung ku kaimanan jeung katakwaan cekolot bakeula mah nya eta bangkong ngaheum-heum liangna ari bangkong ngaheum-heum liangna teh kumaha. Ari bangkong ngaheum-heum liangna teh nyaeta hiji wujud manusia teh geus kaheum-heum ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa. Teu aya kajaba manusia hirup di alam dunya teh pikeun ibadah. Lamun kabeh timimiti pupucuk pamingpin nepi ka rayatna geus diarahkeun kana ibadah, kakara dirinya bakal pinangih jeung kasuburan kamakmuran. Tukang tani cing bisa ibadah dina hasil tanina. Tukang dagang cing bisa ibadah dina dagangna.
dina seni cing bisa ibadah dina senina sadarna jalma anu leutik ngeureuyeuh nikeureuhna para alim ulama jeung adilna pamingpin takakara di dinya bakal pinangih jeung kabagjaan di ieu nagara. Syukur kaula tadi ngadenge yen anjeun teh ngarahkeun yen manusia teh kudu ibadah ka saha ibadah teh teu aya kajaba angin ka Gusti nu kagungan urang sadaya Allah jenenganana ari Allah teh jenengan saha nyaeta jenengan nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina saha nyatana teu tiasa dinyatakeun margi eta mah ka pager kudat laisa kamislihi saeun margi moal aya hiji perkara anu bakal tiasa nyontohan ka mantena saperkara oge urang mah ulah mikiran anu ngajadikeunana tapi pikiran mah jajadianana mana jajadianana heulaanan tong wakan nuduh kanu jauh tong wakan nyawang kanu anggang nu caket geraraketan nu deket geradeheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang geraprak gerapangihan cirina satangtung diri kataranganana kataranganana mun manusia geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Teu sangka ieu satria. Iyo satria piningit teh nu kieu. Karek saurang ieu piningit teh. Mugi-mugi sing sadayana atuh. Mudah-mudahan sing sadayana nya lamun geus sakabeh sapangeusina gara geus kieu bagja beureung. Para paramarta teh bener mah. Adil paramarta teh bakal kasorang. Cacak ngora keneh ieu budak. Emutanana geus koloteun tapi loba anu geus karolot tapi pikiranna bubudakeun keneh kitu we pagadagana teresep ulin atrok-atrokan rupa-rupa pisan teu sangka ieu naon Yudhistira nepi ka kitu nya didikan urang mah ulah wakadi aku moal nyalahan deui didikan urang mah tapi ulah wakadi dibejakeun keur diantep Yudhistira kaulanun kula dina waktu ayeuna dek mere hadiah ka anjeun hadiah naon nyaeta dek ngubaran dulur anjeun hiji kaula mawawakan nampi yen dulur kaula rek diubaran tapi nagara dek dipasrahkeun atanapi moal sajabana ti ieu nagara dek dipasrahkeun deui ka Astina teh jawab heula dulur anjeun anu opatan eta teh saindung sabapa anu saindung sabapa mah nya eta mung tilu kaula Yudhistira kadua Bima katilu Arjuna nyaeta ti ibu Kunti Nalibrata aina kula sadewa nakula sadewa mah ti Kangjeng ibu Dewi Madrim ti dua ibu anu limaan teh teu pino tah anu dipikabeurat jeung dipikanyaah ku anjeun dulur anjeun saha ai kabeurat jeung kanyaah kaula mah ka Arjuna nya dulur saindung sabapa anjeun leres tah ayeuna kaula dek nyageureukeun hiji di antara anu opat ieu dulur anjeun anu mana ceuk anjeun anu kudu dicageureukeun kaula bade munut anu hiji di antara nu dua saha nakula atanapi sadewa nah kapan nu dipikanyaah jeung nu dipikabeurat ku anjeun teh Arjuna tapi ayeuna bet menta nakula jeung sadewa hapunten Prabu margi aya kanyaah jeung kabeurat mah eta mah sanes adil
seueur jalma anu nyaah ka anak, seueur jalma anu nyaah ka bojo, seueur pejabat anu nyaah ka anak dibelaan korupsi, dibelaan nyelewengkeun duit negara alatan tina nyaah. Nyaah bakal nyilakakeun. Sakurang-kurangna iman tapi beda deui jeung adil. Dai kaula mah ngabantun teh ngabantun adil. Adil kumaha? Yen ceuk anjeun tadi nurek dihirupan teh hiji di antara anu opat. Nya. Kaula mentana kula atawa sadewa. Apan eta mah misah indung? Tah, ku misah indungna nu mawi ngabantunna kula sadewa oge. Jadi supados adil ti Kangjeng Ibu Dewi Kunti hiji nyatana kaula anu hirup. Tah ti Kangjeng Ibu Dewi Madrim oge kedah hiji nakula atana pisadewa. Aduh. Edah teu sangka. Teu kapikir ku urang mah ieu. Waduh, nya ieu satria teh piningit. Ainu dina hate kaula mah tadi nu teguh teh Arjuna anu pikahayang jeung pikanyaah di pikaburat. Tapi heueuh da eburat jeung nyaah mah lain adil ngaranna. Loba pejabat anu ti gubrag tina korsina alatan tina nyaah ka anak nu pikanyalewengkeun duit nagara kapan? Nyaah ka anak, nyaah ka pamajikan duit ka ute teu dibikeun ka rayat, dilegleg ku sorangan. Si careuh teh tah. Tina nyaah teteh. Padahal teu adil kitu mah. Tina nyaah mah ngagebruskeun kulan. Ulah lalawara. Lamun kitu carana atuh ayeuna mah kulantaran jawaban anjeun tepat. Nya eta nyokot tina kaadilanna hirup PKB. Sadayana ieu anu opatan Bima Arjunana kula sadewa. Ngadak-ngadak jangira tangi sayang. Waduh, iu. Aduh. Syukur bagja kumbayangan. Geuning aing cager deui ieu. Kaula ge cager deui Kang. Aduh, kaula ge geuningan ieu bagja. Kaula ge bagja. Sajabana ti kaula dek masrahkeun ieu nagara Astina teh Yudhistira. Naha anjeun teh pangna nyarita kitu teh nya eta neuneun jasa ka masyarakat supaya anjeun dipilih ku rakyat jadi raja Astina. Jauh kaula ngabogaan rasa kitu ieu mah geus jadi tanggung jawab kaula we salaku warga nagara. Lain jadi udagan, eta mah pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan. Teug atuh ta ieu geura tarima titipan ti kaula. Omat ieu layang jamus kali musada geura tarima ku anjeun. Ieu teh naon? Ta ieu teh jieun lambang kaagungan nagara. Nampi nuhun kaula nun. Anjeun moal jadi raja di nagara Astina tapi lamun ku urang Astina dibere leuweung amer pek geura babad eta teh hiji nagara engke. Anjeun bakal jadi raja di nagara Amarta, bakal jadi ratu mulku, raja nu ngarajaan raja di satatar madya desa di satanah pratipi. Sareng sena nampi ieu layang jamu sakali musada. Ieu raja Wirang Manik Wirakusuma Wirasaktilan Wiradenta Jangelek jadi asli na nyata Semar Togog Astadiga Sareng Dawala. Iyo si Semar si Bapak Togog. Ih, abdi kulan ye. Tah eta teh aspirasi rakyat mangga gera laksanakeun naon rupi ka pamaksa dan salira hiji ratu anu adil pramarta. Lung nya ditampi ku kaula. Jang. Ieu ratu adil teh euy. Mudah-mudahan atunya nagara urang pulih di kajati pulang di ka asal salamet sarerea nagara ti Sabang leuwih ka Maroke. Nya pulih deui politikna, ekonomina, hukumna sareng sajabina.
Salamet sakali salamet tetep salamet sakali merdeka tetep merdeka. Ila lampahan urang pungkas ku kemang tinitik sibaran sari tutup lawang sibetakan.